Tempo dangdanana oge emas loba duit boga tanah lega imah di mana-mana. Dek ka mana Cah Haji? Iya dek meuli gas. Keur naon eta? Ah ieu we biasa keur sarapan pagi. Jeung naon eta deungeunana? Ah ieu we biasa. Jeung asin, ngen atuh tuang. Wow. Ah, Cah Haji mah tara biasa tuang jeung kitu. What? Kuriak ting ararateul kulit Cah Haji. Ari Cah Haji biasana tuang naon atuh? Ari teu biasa tuang jeung nu kieu mah. Cah Haji mah isuk-isuk roti jeung susu. Wow. Berang cemilanna jeung spaghetti. Makan malam makan steak daging sapi. Wow. Naon dahar jeung nu kitu? Cah Haji mah asa teu level. Atuh Cah Haji lamun teu biasa dahar jeung nu kararieu tuh aya babadotan, batu, bata, kai, semen, dahar ku Cah Haji. Wah edan eceu mah dahar nu kitu mah lain dahareun jelema. Eh, acek Cah Haji oge teu biasa dahar nu kieu mah. Piraku we nu beunghar kudu dalalahan nu kitu mah. Secara gitu loh, kan Cah Haji mah orang kaya. What? Cah Haji ngaku kaya. Emang Cah Haji mah kaya. Wow. Tuh tempo dangdanana oge emas loba duit boga tanah lega imah di mana-mana. Cik Cah Haji amun Cah Haji ngaku kaya pangmacakeun tabung gas hejo eta. Hanya untuk masyarakat miskin. Sok kaya ngaku kaya ari tabung gas make keneh anu hejo untuk masyarakat miskin. What? Miskin mah miskin we Cah Haji ulah sok balaga. Nice.